Bumbuna tuh. Nah, bapak mah carpe. Jauhnya pakai sawat tuh buku-buku. Koneng, nanti bu. Jahe, nanti. Hah? Bawang bodas, tuh. Cikung, tuh. Salam, sere, tarasi bu, tarasi. Nah, tuh mau tarasi, daraos tarasi. Tuh, cek abdi ge nya segitu diheurean make tarasi teu bisa deh mah nyobek lem-lem tambal tarasi. Ulah. Uya. Tuh, nyabunya. Padahal abdi teh teu ngabek ibu jeung abdi pernah panggil teu nerangkeun nyobek. Teu nya. Tapi ibu lancar. Padahal nganyebutkeun nyobek abdi teh. Tapi di nasirah ibu ngadenge cobek doa kabayang koneng jahe bawang. Nah ini yang sering saya sampaikan bahwa setiap kalimat itu akan mengikat kesimpulan kita berikutnya, mengikat sikap-sikap kita berikutnya. Maka lamun bener merenahkeun kecap moal salah nyiapkeun teh naon kamana naon kudu disiapkeun nu dihurungkeun kumaha iraha sabaraha lila nepikeun ka kabeh teh tersusun strategi keur ngajieun cobek tah dina dakwah ge sami meureun Bu. Jadi sebelum berdakwah teh kudu naon heula paham naon kudu paham heula ari dakwah teh naon tah maksudnya enggak emang anyar mah betul gitu ya. Itu whiteboard nama-nama kan lain bahan bener. Tah ieu teh mah. Tah, nyatos lah bilangnya teu lah. Tah. Dakwah tulis ya. Dakwatun. Awak apa salahnya? Ustaz, demi dia dai sabaraha jami? Persis berapa? Persis 7. Jumlah anggota seberapa? 70. Pantesan ribu. Demi persis seberapa? Dai na Bu? Tenang. Jumlah anggotanya wah mending kena persis nih. Ayo pemuda 14 anggotanya pemudi seberapa daina kita uang duit sagara kita pemudi tuh uang tuh ke ibu-ibu tuh nya ditanya pemudi kakak ke ibu-ibu pemudi seberapa daina 7 anggota 22 ayah hima tuh dia jeung himi kacang ayah tos tah jawaban ibu jeung bapak dia teh nunjukkeun ibu teh teu ngarti kana kecap dakwah balikan deui bener saja teh memang kudu kieu sebab engke lamun urang salah mahamkeun kecap nu ieu tong leuwas kali teu jadi pabelit dakwah Pak Kusut ari dakwah teh hatosna naon Pak? Tuh menyeru atau mengajak heula. Orang yang menyeru dan mengajak disebut naon? Dai atau daiyah. Begini. Hati itu Bu ya Bu. Apa katinggalinya? Dai atau daiyah. Daiyatun tanggal pasti gitu. Daiyah. Dai laki-laki, daiyah perempuan. Heula dari kadinya. Dakwah teh hartina menyeru atau orang yang menyeru dan mengajak disebutna dai atau nepi ka dieu. Janten sabaraha hiji Ustaz? Dai teh di persis? Hah? 7 persis 3 4 tah
geus mimiti ya. Caan persistri. Nah, ibu jadi 40 nambahan. Cek abdi ge. Di urang dah teh disimpulkeun ustad anu ceramah anu dijadwal ku cabang geus menang ijazah tamhid pan saeutik atuh. Mata tong leuwas di urang mah palebah tugas dakwah sanes abdi mah sanes ustad. Abdi mah tercatat di cabang sebagai da'iyah. Keur mah ngajina sabulan sakali, ustadna ge ripuh tadi. Kabeh ngarasa teu boga tanggung jawab ti dieu mimitina urang riweuh dina mahamkeun dakwah. Gabungan dakwah diartikeun pangajian atuh. Eta gegar dakwah teh di urang mah naon gawena teh? Ngajahad doang. Duanya sok makanya di Ranca Bali Ustaz sabaraha jamaah Ustaz? Hah? 5. Kita teh persis. Genap persis. Poin persis tri? Sabaraha sami? Sabaraha jamaah Bu? 3. Pemuda? 3. Pemudi? 3. Bayangkeun persis genap. Persis 3, pemuda 3, pemudi 3 berarti sabaraha? Sabaraha jamaah? 15 jamaah. Lamun sajamaah ngayakeun pangajian we sabulan 2 kali 3 kali. Tapi opat teh dieu. Sajamaah 4 kali 4 jadi sabaraha 15. Geus 60 jadwal. Ari sabulan aya sabaraha poe Bu? 30 poe. Kabayang teu ngaji siga teh bakal bosan? Bosan? Tuh ngaku we nama. Nu bosan teh lain ngaji hukul ustadna ge ripuh atuh. Dan nyiapkeun bahan teh teu gampangnya saja. Mata kabeh mah kajadi jadwal di luar daripada di lumur mah ripuh. Di luar mah nyabonya hiji bahan bisa 30 tempat. Di tempat sorangan kudu 30 bahan dari hiji di dinya. Makanya jamaahan rewel jeung cerewet stres jadi ustaz. Ini yang terjadi hari ini termasuk di jamiah kita. Da anu ka kusim kuring baheula nu disebut orang persis resep ngaji teh lain tukang resep datang ke pengajian lain. Orang persis resep ngaji teh da orang persis mah lamun geus meunang ilmu nu anyar teh hayang nepikeun deui ka batur. Kitu biasana orang persis mah. Mata disebutna ge cenah mobil bemo cenah gandeng. Nah gandengnya kitu mun kota tangga salah teh embung cicing teh hayang ngabeca. Nah ku sabab gawena kitu orang persis mah ngajak batur nerangkeun anu-anu tertuntut membutuhkan tambahan ilmu mata resep ngaji. Kusabab ngaji na tuntutan di lapangan suka mengajak dan menyampaikan sama orang lain mata ngaji na itu asal datang karena selalu ingin mendapatkan info baru bagaimana menghadapi orang seperti ini. Kumaha carana nerangkeun bab ieu ka jelema siga kieu tah eta sababul kurunyumna kunaon orang persis resep ngaji. Maka setiap ngaji itu selalu apa? Selalu mendapatkan sesuatu yang baru, mendapatkan sesuatu yang menggugah semangatnya untuk dakwah. Lain unggal geus ngaji, bagi leuleus dakwah bagi hara. Ngomong ngadenge, Bu, kencreng teh aya 3 eta mah. Kencreng 3. Di Persis Mataram nyapanya? Pemuda mah komo. Di mana tak aya dekat kencreng 3? Nabegeun ka geuningan Persis mah ayo we cenah sodako. Tim mimiti kencreng keur mobil, kencreng keur kantor, kencreng keur anu. Lain teu meunang Bu, tapi tingali kondisi jeung situasi.
Jangan sampai nanti justru jadi bumerang. Tujuan baik, tapi karena caranya belum tepat, timingnya salah, itu bisa menjadi bumerang. Orang akhirnya tidak lagi fokus kepada visi dan misi dakwah versi itu sendiri. Tah, di mana mimitinanya dia heula. Maka Pak, pengajian teh harus yang menyebabkan orang bertambah semangat beramal, bertambah semangat berjamiah, bertambah semangat untuk menolong orang, bertambah semangat untuk memberikan manfaat kepada orang. Jadi ulah asal ngayakeun pengajian gitu maksudnya. Daripada loba jadwal pengajian tapi hasilnya kakak beuki mundur, mending bikin sebuah kajian yang dengan kajian itu orang semakin yakin kenapa memilih Persis. Nah, orang teh memilih pemuda Persis. Nah, berkudu Persistri. Itu yang menjadi nilai plus ketika visi dan misi dakwah kita tidak sama. Maka nyebutnya lamun dakwah artinya menyeru atau mengajak, berarti siapa dai itu? Hah? Siapa saja yang siapa saja yang punya semangat mengajak. Maka modal awal jeung modal pokok dakwah naon, Pak? Modal pokok ya, modal pokok dina dakwah naon, Bu? Semangat naon? Tah, duit ke tong ngasuh bersemangat. Dan semangat mah bisa semangat sare, bisa. Semangat ulin, bisa. Semangat naon? Naon dakwah teh? Tah, iya. Jadi lain ilmu, awas. Orang sampai ilmu lain. Ilmu loba teh hayang ngajak mau jadi dai moal. Tah, modalna orang Persis berarti ieu tah. Hayang ngajak we batak boga dalil hiji. Man amila amalan lain alhamdulillah bahwa dan eta dalilna teh dibawa ka mana? Kan hiji dalilna tapi ka mana meuli nu eta ngajak. Tah, eta ciri khas Persis baheula teh. Mata orang Persis mah hiji, tapi kabeh pada wau. Kunaon? Kegandeng. Nyebutna ge cenah sok ikut campur urusan batur orang Persis mah. Sok anu nya keun eta mah da resiko urang ngajak. Ayeuna seukur sebutan mah rupa-rupa pan Nabi ge pernah ngajak disebutna ge cenah nu gelo Nabi teh. Tukang sihir. Naon ribu Nabi mah Nabi disebutkeun kitu. Jelema naon? Tukang syair, tukang sihir, tukang syair, nu gelo, wah Nabi eta rupa-rupa diomongan usaha. Ku orang Quraisy hari. Tah iya Bu, dakwah. Jadi dakwah mengajak. Jadi ketika orang punya kemampuan mengajak, sebetulnya dia adalah dai. Dia adalah daiyah. Jadi saha Pak anu kada jadi dai teh. Tuh semuanya jadi lain 70. Dai Persis teh. Persistri 40, pemuda 40, pemudi 30. Kan ada eta. Semua bertanggung jawab untuk mengajak, teu kudu ngadaguan angke dina pangajian teu kudu. Engke we cenah ku ustaz itu teu kudu. Ketika ibu punya semangat mengajak dan menyeru, maka ibu sedang berdakwah, sedang mengajak. Wah, kurang lajo Persib. Nah, kita dakwah sana. Tuh, geuningan dai dah. Dai. Ibunya. Wah, urang mabal lah, tong ngaji, urang ulin. Tah eta dakwah sana. Berarti dakwah teh saya awon. Ibunya tenang lah. Ari mah memaklumi atuh. Kabayang setengah dua itu. Jam sore ibu ngapain ini? Jam 1 kakak setengah 3 rek stres rumah. Wajar abi makeun. Tong digeureukeukeun. Sakitu ge sudah uyuhan ibunya. Balikan deui. Yuk urang maling. Eta dakwah sanes. Sanes.
Sanes, dakwah sanes Bu. Tuh, coba apa mah dakwah si ibu sanes. Nah, sanes Bu. Teu saha. Nah, cek abdi geus baper rencana naon. Kadang ngaranna dakwah pakai bahasa Arab, jauh halus. Kita tadi ke dakwah mah menyeru dan mengajak. Wah, kurang malih, kita ngajak sanes Bu. Ya, kita dakwah bahasa Arab nanti. Wah, orang infak, dakwah sanes. Nah, buat dakwah. Eta dakwah mah ngajak. Berarti dakwahnya saya kawan. Itu dakwah mah bisa saya, bisa awon, tergantung naon objeknya. Rek ngajak kana naon, mata cenah naon cenah? Engke bakal datang hiji masa doatun ala abwabi jahannam. Para dai, doa itu jamatina dai. Para dai yang mengajak ke pintu neraka. Tuh, kuningan ku disebutna dai ku nabi. Padahal ka mana ngajakna? Tuh, berarti dakwah saya awan. Dakwah itu dakwah. Dakwah mah tergantung objek. Lamun ngajak ka neraka ku saya awan. Kamu ngajak ke surga saya awan. Tah gitu. Jadi saya teh pedah naon? Objekna lain pedah ngaranna dakwah make bahasa Arab. Tadi urang mau sekena boga pikiran asal Arab Islam we. Eta masalahna. Ibunya mantakna di urang nu disebut syariah teh kadang-kadang hanya ngaseukeun ngaganti ngaran tina bahasa Inggris karena bahasa Arab. Bank syariah, asuransi syariah. Jerona saruha we. Pedah diganti ngaran jadi mudharabah, wadi'ah, musyarakah, eta hukum. Dina praktekna sarua jeung bank konvensional mata aya nu ambak Pak. Wah, teu balik syariah teh. Coba jadi syariah nu dicarekan. Kalau syariah nu teu balik mah tah nu ngagunakeun kecap syariah. Tan saukur dirobah ngaran tina bahasa Inggris kana bahasa Arab. Mata bapak ge nurana ujang diganti jadi Abu atuh. Kan cenah huruf Arab. Abuna Abu Lahab geus alus. Na Quran aya. Sempat tadi kita Bu di Bandung pernah nepikeun ka ngadadak atuh jelema teh marake Abu ngaranna teh. Abu anu aya nu abu-abu aya. Pada ngadenge Abu teh Islam berarti kan kaciri di urang teh standar Islam teh ngasaukeun ka kana bahasa Arab. Nya Quran teh bahasa Arab. Tapi lain berarti bahasa Arab Quran pancantang tuh. Kan aya eta ibu-ibu Bu aya ieu pan bungkus baygon baheula lamanya Bu. Katijak eta istighfar. Astagfirullah Gusti ya Al-Qur'an katijak. Disuhun kana sirah Bu dicium. Pas dibaca komposisi baygon kan pakai bahasa Arab. Kan diekspor ke Arab teh Bu, pakai tulisan Arab di sana Al-Qur'an. Tapi ketika ulang ke tukang bahasa syariah yuk. Mana tuh? Tuh bahasa Arab. Dijamin halal. Aya Arab teh eta. Tak baheula aya jamaah haji nya kitu sad pantosannya cenah di Mekah mah barokah yang dagang teh. Barokah kumaha cenah eta toko lagi cenah make Al-Qur'an ngaranna. Make Al-Qur'an kumaha tuh cenah aya tinggal lagi. Tunjukkeun Alif Yasin Karim. Cenah surat Yasin ditapelkeun. Sekarang teh lain sama es krim. Ben Alif Yasin Karim. Tah nepi ka kitu malah kayak jamaah haji bukan kabupaten jamannya abus ka Masjidil Haram teh di Babus Salam. Ayeuna mah ditutup. Mata di Pantos Sejid, bae kan ka Babus Salam abus. Aya orang Arab. Haji hada Babus Salam. Amin. Haji hada Babus Salam. Amin. Di sekarang teh keur ngadoa padahal keur ngabejaan tah ieu pantau Babus Salam. Itu maksudnya. Aku seorang Arab pakai bahasa Arab, amin, Gusti, tak ada PKP. Jadi jangan kaget kalau kemudian hari ini kenapa umat Islam banyak yang kurang semangat dengan Islamnya. Karena banyak yang salah paham terhadap agama, termasuk ya ini memahami kalimat dakwah. Dakwah teh kitu.
Lamun dakwah hartina menyeru atau mengajak, tentunya berarti lamun ibu geus ngajak batur terus tenurut, nah teteh dakwahna gagal atau sukses bu? Sukses nah begitu. Itu paruh sih ya mas kakak ibu bisa connect, apa sukses tapi kieu. Nya, anu nyarios ibu jadi kikieuan di jalan. Cik atuh tong nyarios di bangkar. Sebalikan deui ibu. Dakwah hartina mengajak atau menyeru. Jadi lamun ibu jeung bapak geus ngajak batur, ngajak dulur, ngajak pamajikan, ngajak suami, ngajak anak, pede teu nurut ka ibu, sukses teh dakwahna. Kayak nyebut teh geus ha. Sukses teh Pak? Sukses teh Bu? Nah, sih ragu nyebut sukses. Nah, buat sukses Bu? Tah, tuh nya cek ADG. Lamun ngarti kana kecap mah nepikeun ka pola pikir, mindset, cara berpikir orang kana dipikir teh moal riweuh. Jadi lamun ibu jeung bapak geus ngajak, nu diajak teh daekeun eta teh dakwah teh geus sukses. Nah, bet sukses apan dakwah teh ngajak, lain batur nuturkeun. Jadi lamun kitu dakwah teh berat atau gampang? Berat, gampang. Kumaha gampang-gampang susah nih. Nah, jelas sampai kali. Kasal nyebutkeun, wah tantangan dakwah hari ini berat. Susah. Tantangan berat. Dakwah mah tiba-tiba kitu berat. Naon tak menyeru dan mengajak. Itu Bu. Naon beratna? Neng, jelas salat. Naon beratna ngomong gitu Bu? Berat tuh. Papa ngaji yuk. Mau nggak iman? Nah, ibu dakwah tuh ya tak? Sukses tuh ibu. Nah sukses. Tuh. Jadi gampang deh tugas dakwah. Susah. Menyebabkan berat. Mah ibu lebih teuing mahakeun dakwah. Dakwah teh kudu batur diajak nuturkeun tah eta cilakana urang teh. Jadi cilaka ku pamola. Mata Rasulullah Bu harita jeung ngawitan dakwah siga ibu jeung bapak kitu mikirna. Lamun ngajak teh kudu nuturkeun, kudu daek. Nah, da urang teh ngajak kana bener. Urang teh ngajak kana pi surgaeun, urang teh ngajak lain kana pi cilakaeun. Naon alasan nolak? Makanya Nabi waktu itu pikirannya apa? Berarti lamun kitu ngaran efektif dan efisien cenah dakwah teh hiji kudu ka nu beunghar. Nah, berkanu beunghar ngaram teh jadi donatur. Kan orang lamun ngaji siga kieu nya punya nyakeun caukan teh kudu riweuh. Donatur. Oh, nu beunghar teh. Nu kadua pejabat. Pejabat teh kan boga tanaga. Urang teh ngalah teh kudu riweuh tanah-tanah gitu teh. Punya pan kalaya punya di bejaan pusat mah hese. Bejaan ku camat daratang teh. Tanah-tanah mah enggak sebisa berdiri tak masih persis da eueuh tanah-tanah jadinya. Berarti cenah naon? Tah pejabat. Katilu cendikia tilu mah pinter. Ngarah naon? Ngarah teh hese nerangkeun. Sok kabayang ku ibunya nerangkeun hayu bolak-balik siga di dieu kumaha tah. Lain dia putar. Aduh, kalau pasan gue itu. Begitu dah lain. Iya, kudu cendekiawan, anu cerdas, pinter. Diterangkeun sakali langsung ngarti. Ulah nepikeun ka 10 ngarti diterangkeun, teu ngarti. Pancenah teh waktu teh wah cenah riweuh. Keun mah ngajina telat teh. Geus ngarti deui, sanu salah. Salah tukang celup. Ada bakal jadi tukang celup nanti. Kamari menang berita cenah. Ternyata di Papua cenah. Kata teh aya campur tangan ISIS. Ceuk geus kali. Ini bakal tukang celup deui we bakal disalahkeun. Kerusuhan Papua teh kan mari cek mana teh cek Menhan. Bu cek geus dikaitkeun kana dieu jadi kumaha. Tah, Bu. Cara berpikir Nabi siga kieu teh, Bu. Wajar teh. Ibu kieu teh gaduh emutan kieu teh bahwa urang teh jamaah teh kudu baleunghar, diheulakeun, nu paling ter, pejabat, nya punya.
Mata kayak jadwal cabang di Jawa ku pejabat pan di Batak. Duh, puntanya di jadwal di kabupaten. Duh. Puntanya lu kena beunghar ya, duh bayangna cacing jauh mah kene. Cing sabar cacing jauh mah. Oh, mah cacing kalung. Lamun ieu gul, yo bakal ieu cenah jamaah bakal heula. Gampang. Wah, kitu mikirna teh. Wajar teh. Ya kan kitu urang yang mikir teh. Tahun Nabi teh siga kitu kakumpul tur awal-awal Nabi ditugaskeun dakwah ku Allah. Mata ngayakeun pengajian eksklusif. Oh, eksklusif. Oh, nah eksklusif teh. Ambo eksklusif teh. Ah, sarua jeung sensitif lah. Nah, itulah teh hatina teh gitu. Jadi pengajian anu teu meunang dicampuran ku sajian spesial. Khusus keur anu beunghar pejabat jeung cendekiawan. Pengajian eksklusif, pengajian spesial untuk orang-orang yang kaya, para pejabat dan cendekiawan. Nah, atuh canggih ngawitan jauh tawajol, Bu. Nyalolong, nya miskin. Namina teh sa Ibnu Umi Maktub. Kayu. Ibnu Umi Maktub. Nah lolongnya miskin karena Nabi teh Bu, karena baju Nabi teh ya Rasulullah. Aku pun ingin mendengarkan apa yang Tuhan turunkan kepadamu. Eta Nabi ngarere, cacing jauh kan. Kan Nabi begitu kan kana baleungna ka jamaah. Eta jamaah silih harewas terlihat dari wajahnya tidak senang karena kedatangan Ibnu Umi Maktub, merasa ini pengajian jet set atuh. Pengajian eksekutif, eksklusif, khusus para pejabat dan penjahat. Jadi kaciri wajah teh aduh eta Nabi Bu baper dinya Bu. Naonnya baper teh nya. Bawa-bawa perasaan Nabi teh jol. Bener ieu cilaka ieu. Ieu aya bahan bubar nu beunghar, meunang kieu kumaha nya. Geus kedenya kitu. Oh cenah hayang ayeuna kedai. Spesial. Sampai Nabi berpaling dan bermuka masam. Ternyata yang Nabi lakukan apa Bu? Ditegur ku Allah langsung. Teng, awas aya kamu balik versi sih. Bising siga kitu urang. Aya lahan basah, aya lahan kering. Jadwal Jumat, Al-Jasari. Di dia bisa jadwal kering di mana di dia? Aya teh di dia. Oh, teh aya masuk Allah. Anak apa teh orang kabupaten, bukan lamun ka dieu cenah urusan. Aduh, teh cap jajak kumulo. Bari jeung urang teh pan jauh di imah teh anu bejeun tempat anu mustamina teh nya saya geus beres jajak kumulo. Amin. Amin. Bari jeung ngahegat. Amin. Ade Pak. Turun ayat abasa wa tawalla anja'ahul a'ma. Kamu bermuka masam dan berpaling gara-gara yang datang orang yang miskin lagi buta. Teu cocok jeung ekspektasi. Allah, ekspektasi teh jeung kahayaan. Tidak sesuai dengan harapan, bukan harapan mah ieu. Dengan perhitungan nu beunghar bisa ngabantu dari segi harta, pejabat dina segi kekuasaan, nu pinter dina segi kecerdasan, kan bisa ngabantuan kayaknya punya teguh rese. PT menangkeun kakak datang nu kieu cenah. Tapi ku Allah teh ditegur sampai Allah mengatakan apa? Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Kamu cenah tidak tahu, bisa jadi orang yang inilah yazakka betul-betul ingin membersihkan dirinya. Jadi bising bapak dan ibu di onang ku pejabat atau penumpang tong kareus. Kan puguh anu ngondang teh butuh karena ilmu urang. Bisa jadi ngondang teh ngan saukur keur agul jeung prestise tuh ku urang mah ustad di presis datang wae telepon wae. Tah kitu keur sibuk siap. Tah kitu jadwal bengkel ge itu mah dibadakeun. Itu cuma bapak mah wah langsung utami. Padahal ngondang teh cek aing ge. Ku aing mah telepon ge datang ustad eta. Ku
Ku aing mata pas ngaji kita terang ada ngecek gitu we. Jalan-jalan jelema eta mah. Ngari matamu anu mata cek alok kade. Bisa jadi jelema nu kurang dianggap miskin. Ieu mah tong bodoh tuh nya asa sing teu ngeunah. Tell me lah gitu. Tak miceun. Tell me padahal bisa jadi buta jelema-jelema eta anu benar-benar bersih hayang diajak. Maka kalau disindirnya Nabi tanya amma manistagna. Adapun kepada orang yang merasa cukup nubung yut. Terus kan fa'anta lahu tasaddah. Wah ini gura giru cenah di anak berbohong. Mun diangkat teleponnya langsung ari ku pejabatna. Nepikeun ka dibatalkeun jadwal di jamaah. Ku sabab bentrok jeung jadwal. Tah nepikeun ka kitu. Mun gura giru. Tapi wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsa fa anta anhu talaha. Begitu nu datangna miskin, ripuh, ada. Ya. Ya beres salat lah bare kelas keula. Salat aja. Tidak di nyarios. Jelas kana nu adan karunya. Si nu adan kagak ukuran. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu
Ya, terus gantinya. Nah, akhirnya setelah kejadian ini ternyata apa yang terjadi, Bu? Ternyata orang yang diharapkan besar oleh Nabi untuk mengikuti dakwahnya justru orang-orang yang sangat kuat dan keras dalam penolakan. Justru nubung hati tanagana tadi pakai nyerang Nabi. Pejabatnya sarua, nu pinter sarua. Akhirnya apa? Nabi kecewa. Nah, ibunya kenapa kecewa, Bu? Kok Nabi kecewa? Sabab kenyataan sesuai dengan harapan. Berharap orang-orang ini akan dengan cepat menerima, yang terjadi justru mereka orang-orang yang cepat menolak, bahkan lebih kasar dalam penolakan. Video Nabi teh Bu ngahuleng atuh. Bingung mah dia. Persis siga ibu jeung bapak kitu ngahuleng. Dia ajak teh daek wae haramok punya. Otak kita tadi, "Mang apa? Kapayun." Cing ditukar. Teh miwara kapayun ngajak sanes. Kita dakwah sanes. Geuningan Bu. Jadi contoh, ternyata nu ngaranna ngajak mah cantang tuh jalma nu diajak teh nuturkeun. Eta teh kudu naon? Kudu disadari heula ku urang kitu nu ngaranna ngajak. Jadi lamun ibu jeung bapak boga pikiran ngajak kudu ditarima, tah tidinya nu bakal nyabakeun urang kecewa ketika nu dipikah hayang teu kacumon. Jadi we gede amak ka ditu teh. Siga ibu ngajak budak dia nya hese wae kumaha tuntunan. Karena sirah kan. Geus teh mama kumaha dinya. Nah, bapak kitu. Ngajak salaki kitu, ibu teh teh geus kumaha dinya aing mah dasar albin mane mah. Oh, kumaha ka salaki ibu kitu. Teu masak ibu teh. Masak salengeunahna. Wah, salaki teh bagi geuleuh we ka ibu teh. Keur mangewa ka ibu teh ka tamak kitu. Oh, kieu cenah ahli pengajian Persis mah. Oke, dami mau balik Persis mah. Coba. Kenapa? Karena kita terlalu jauh membuat kesimpulan atau membuat menetapkan keyakinan dalam berdakwah. Jadi ibu jeung bapak teh sebenarnya geus kaluar tina jalur ketika punya pikiran dakwah teh batur kudu nurut. Eta geus kaluar tina tugas sebenarnya. Matak berat teh. Jadi berat. Kenapa berat? Karena keluar dari tugas yang Allah berikan. Allah mamere tugas nage ngajak, lain maksa batur sina nurut. Urang dina sirah batur kudu nurut. Pantes lamun dakwah jadi berat. Dakwah jadi tidak menyenangkan, dakwah jadi karareuheum. Padahal Allah tidak begitu. Allah kan teu naonnya, teu berat-beratna tah saurang. Sampai Allah mengatakan innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Sesungguhnya kamu Muhammad tidak bisa memberikan petunjuk, jangankan kepada orang lain, kepada orang yang kamu cintai saja kamu tidak akan bisa memberikan hidayah. Kenapa? Karena Allah lah yang akan memberi hidayah itu. Berarti Bu prinsip dakwah mah lamun ngajak batur nuturkeun syukur, lamun teu eta lain diantepkeun. Komo diculkeun mah entok ge dicokot ku batur atuh. Kan urang kalau sekarang kitu nya prinsipna dakwah daek teu kajeun, entok tong kajeun. Pan dakwah mah nitahna ge ngajak, di lamun ditolak ajak deui. Walaupun ditolak deui ajak deui, tolak deui nepi ka iraha. Nepi ka daek, nepi ka maot. Nepi ka maot dan nepi ka daek. Sabab aya jalma nepi ka maot, namun teu daek. Ayo. Si kanan kumaha kitu diajak ku Nabi Nuh. Nya, kan
nya. Nepi ka maotan narima teu? Tuh, berarti prinsip dakwah mah siga Nabi Nuh. Bari jeung Nabi Nuh sabaraha taun moal dakwahna Bu? Ratusan tahun. Urang mah kakarak ngajak budak 3 kali geus ararama karareugeun. Urang mah kakarak ngajak salaki 3 kali geus ararama karareugeun. Ngajak pamajikan geus ararama karareugeun. Nabi Nuh mah ratusan tahun Pak. Teu daekeun, ajak deui. Teu daekeun, ajak deui. Kitu we tuh, nepi ka budak rek tikalala. Lain puas ya puas. Modal katanya. Tetap hayo jangan naik. Kalau kamu naik, aku akan menjadi saksi di hadapan Allah. Engkau menerima ajakan. Dah, mau tuh cerah gunung mau pakai nih. Mau mungkin gitu, kan gitu. Jadi itulah sebetulnya yang disebut dengan dakwah. Jadi dakwah teh kahiji sahabu dakwah teh. Dan itu siapa saja yang punya semangat mengajak itulah dai. Berarti kudu dijadwal di PC teh. Dijadwal mau balik PC teh. Teu kudu eta mah formalitas sungkul. Da anu puguh mah kabeh ge kudu daek ngajak. Mata Nabi mah setiap beres kajian naon amanatna? Liyubal ligi syahido ghaiba. Hendaklah yang hadir hari ini menyebutkan awasnya ukur ustad ya jeung santri yang hadir hari ini saha hendaklah menyampaikan kepada yang tidak hadir. Maka semua yang hadir yang dapat informasi dituntut untuk menyampaikan. Maka loba dan ite keur mah saeutik di urang teh. Terus disaeutikeun deui. Da mau banyak kudu ustad teh eta masalahna. Padahal teh kudu ustad wae mau balik. Jadi dai mah teu kudu santri, pokoknya boga semangat ngajak tah. Da ustad jeung santri ge kahayang ngajak mah percuma. Karena untuk lain ilmu nu jadi ukuran mah aya kahayang teh. Tah, ke di mana posisi ilmu? Ilmu posisina dina palapa? Urang teh rek ngajak kana naon. Urang teh rek nepi ke naon tah tong asal kade. Usah dagang kayak asal ngajak, pantes aya keterangan ud'u ila sabili rabbi, ajak teh ka jalan Tuhanmu. Balik ma unzila ilaika mir rabbika, sampaikan apa yang telah diturunkan Tuhanmu kepada kamu. Berarti teu meunang asal ngajak jeung asal nepikeun. Kenapa? Karena Allah sudah menetapkan ajakan dan penyampaiannya jelas. Tuh gitu Bu. Nah, terus dakwah teh kudu daekeun atau kudu nolak? Kudu diajakna. Dakwah teh kudu daekeun atau kudu nolak? Nah, ieu kalau sok terjebak kudu nanya, kalau bisa deui jawabannya lain nu eta gitu. Pada pilihan dua we kan bisa wae nu ka 3 atuh golput atau naon. 5 golput teu. Nah Bu, namun dakwah teh batur kudu daekeun atau kudu nolak? Tah, hubungan jeung dakwah ka kieu jawabanna. Hubungan jeung dakwah daekeun jeung teu daekeun. Dakwah mah hubunganna jeung ngajak jeung teu ngajak. Jadi lamun disebut dakwah gagal teh lamun naon? Tah eta, lain pada batur diajak nolak lain eta gagal dakwah. Gagal dakwah mah lamun urang geus capek ngajak. Geus haroream ngajak, kaasup ngajak ka budak. Geus emang geus capek kumaha dinya tah ibu teh gagal. Nah, buat gagal. Ngajak. Dakwah. Mata supaya ibu teu loba kakeuh ngajak teh tong jauh teuing tujuan. Tong tujuan teh tong nepikeun ka boga kahayang, nyebutnya apa kahayang? Tong nepikeun ka dipatok kudu nuturkeun. Ari hayang aya wae pasti, tapi lamun ibu matok kudu nuturkeun, da eta menyebabkeun ibu jadi capek dakwah. Nah, teu nuturkeun wae. Di patokannya standar naon ngajak. Daekeun teu? Bukan punya. Bujang-bujang diajak sholat, diajak zakat, diajak tuang we. Ibu jeung bapak pernah hajat? Pernah teu ngadamang hajat?
Terus menang tetangga salumping sadayana tuh nya diajak dahar wae campur datang. Teh lamun ibu sadar karena kecap dawa makanya kan ngundang makan saja tidak semua orang datang. Oke, kunaon teh sumping tetangga teh ngewa teh ka ibu. Tah geuningan ning sadar. Nah tuh urang ngajak kana doa kana Islam anu nolak. Wah maneh mah dasar si teu sate. Si munafik mana? Jujur gitu. Orang menolak ajakan kita itu ya macam-macam latar belakangnya. Persis jika diundang ke urang kanu hajat, teu sarumping, rupa-rupa. Aya nu teu sumbing teh memang keuheuh ka ibu geuleuh. Aya nu teu sumbing teh kumaha bentrok jeung jadwal saja. Aya nu teu sumbing teh kumaha rujuk teu damang. Aya nu teu sumbing teh kumaha hilaf. Asuh teh poe ieu cenah hajat teh aya gitu. Aya nu teu datang teh ku sabab eueuh amplop. Depan urang mah amplop teh jadi nomor 1 mun aya hajat teh. Padahal nya punya tujuan hajat teh diondang keur ngadoakeun. Doa restu lain doa rebu. Ngan di urang terjebak eta teh jadi kudu nyecep. Eta nu nyambung dengan kajian teu datang mah daripada kudu teu nyecep era. Atak aya nu mawa amplop sing loba, sina kosong, amplopan. Kayak gitu. Padahal kan lain eta tujuan pokokna ngantah dakwah untuk makan saja ternyata tidak semua orang mengikuti. Tah ibu ge beuleunya dina dakwah teh kitu kete. Matak lamun aya jelema nolak ajakan urang Bu, carekan tong. Entong, nah betul. Ya, mata kena ge. Ya, Bu. Mata lamun aya jalma diajak ke urang teu daekeun data, teu daekeun sunat, teu daekeun napi, naon tah kudu dilakukeun ku urang? Tabayun. Wah, eta. Tabayun, cara kunaon tabayun teh? Konfirmasi benar. Jadi penyakit di urang teh poena naon? Lamun aya masalah teh tara nanyakeun heula, naon masalahna? Jeger-jeger kumaha pikiranna. Padahal tadi cek abdi kondisi orang yang kita ajak belum tentu sama latar belakangnya. Karena tidak sama, kita harus tahu bagaimana cara mencari tahunya. Cara mencari tahu teh iya bertanya. Tah ayeuna teh Bu, budaya bertanya teh geus mimpi leungit dina sirah urang. Pokona batur beda bid'ah we. Batur teu cocok jeung emang sesat saya eta mah. Teu kitu we teu nanyakeun heula, kudu kan bertanya heula. Kenapa? Karena pertanyaan itu akan menggambarkan apa yang kita hadapi. Sok ibu lamun budak gaduh urang kali nya punya hareeng Bu. Ibu dikumahakeun Bu. Urang kali ibu panas ya Bu nya dikumahakeun ku ibu. Pelan. Di kom tuh nya cek abdi kitu tah pagawean urang. Nu dikompres. Sebelkan deui. Udah ibu. Gue tahu deh, gue sama deh, gue dari kajang opat lah. Wah, sampai ada Inggrisan lagi. Budak ibu panas, haree, cek, gue dikumakeun kira-kira. Ulah jojol dikompres hari ibu. Dikonfirmasi tabayun tadi. Dokter wae nyebutnya nu sakolahnya nyakola dokter langsung mere obat teh ka budak ibu. Teu begitu datang teh dok budak gering teh tah obat itu sudah. Tuh ku dokter teh ditekunau ti iraha panasna nu karasa naon pan kitu. Ditabakan heula ditakolan heula ku dokter. Dengekeun. Wah imah lapar candaan. Ya kan itu kan. Bahkan ada dokter yang mengatakan jika aku kayak tilu dinten ka dieu deui. Teu langsung mere obat. Eta teh dokter, kali ibu yo dikompres. Beresan moal we. Bere obat atuh budak teh stres.
Nah, da teu nanyakeun heula. Nuh, padahal bisa jadi budak hari ente lain gara-gara penyakit eta. Ku sababna boga baturana meuli sapeda anyar. Ieu naon obatna? Dikompres. Dikompresnya mah cagil eta mah. Diujang berangkat toko sapeda, sok ngoreja tah langsung. Nya, siga ibu Pak lamun hareeng Pak, di rumah aku bapak Pak. Tah, nya apa? Cara kabor mah bisa lucu mah. Da iya ajak kabor mah jadi cenghar. Sing horeng panas nate lain panas tipes. Ini tetangga itu beli mobil anyar atuh hareengnya itu. Kan artinya apa? Tayyib bertanya. Makanya teh tugas bidang dakwah kita bertanya ieu teh. Nah, tugas bidang dakwah teh lain ngajadwal ustaz ukur. Tapi bagaimana melihat kondisi dan situasi orang-orang yang akan kita dakwahi, latar belakangnya, bagaimana status sosialnya, itu perlu diperhitungkan. Status sosial, status gelarna, bagaimana latar belakangnya, bisa jadi manehna nolak teh nyebutnya lain teka hati tapi gengsi bisa wae. Aya deui anu lain gengsi teka hati bisa wae. Teh ibu teh siga nu nyawa nerangkeun teh ka hati henteu. Pan aya nyebutnya nerangkeun begitu terangkeun teh begitu teka hati. Pan aya nyebutnya justru sancan diterangkeun mah ka hati teh. Terangkeun we. Jadi liur. Ya kan itu banyak hal. Tak tugas bidang dakwah teh kan eta. Ngasensus ada teh kumaha ieu na. Kunaon beuteut daek latar belakang naon. Tah eta jadi engke begitu para mubalik di sabar teh geus boga cepengan ka daerah ieu mah kudu si ieu ustaz teh. Tuh ngajadwal mubalik teh moal asal. Ka daerah dia kudu ieu mubaligona. Ka daerah dia ieu lain soal bahasa jeung garing lain. Tapi strategi tadi teh di dieu mah loba anu sakolana S3, S5 namanya. Bari kudu ieu sok. Ieu ieu mah ieu. Ieu tukang dagang hungkul ieu. Da mun telepatna kitu Ustaz Abdul Rahman teh lamun nugaskeun mubalik teh. Kalau sakabang mah tong dikirim mubalik teh. Jelema kudu dikirim tong maksakeun. Kewe deui. Nepi ka kitu tah bidang dakwah teh kitu. Jadi membangun strategi dakwahna nu ditepikeun naon. Naon jeung kerame ye, bab ye sebagai jadi modal bahan ke membantu. Jadi terarah dan terukur ketika akan menyampaikan sesuatu di jamaah. Terus selanjutnya tadi teh bahwa yakinkan dakwah itu tugasnya hanya menyampaikan, hanya menyeru dan mengajak. Iya weh heula Bu, yakin heula ieu. Salamun teu boga pikiran ieu ke urang pasti gede amak wae kayak gitu. Teuheul wae. Ya Bu, bahkan nu sok kalangan hese biasana teh anggota atau simpatisan. Nah, ngaku. Da keur jadi simpatisan meuli rajin teh ngaji. Nah, itu jadi anggota, lep aduh. Berarti aya naon itu. Nah, eta kan harus di naonnya tah ieu teh tah. Perlu ditanya ada dari survei ada apa. Jadi boboraah ngabibita batur. Nu di jero ge keluar cilaka teh. Aya naon? Jadi ulah KGR. Jujur wah geus eta mah mundur tina berjuang lah. Munafik eta mah. Geus eta mah murtad di Persis, cuma murtad. Mun ya murtad di Persis sebenarnya. Kan lebay teh. Jadi tuntuna urang teh abul ku paling butut. Ngarasa alus padahal mah ya tarimakeun anu kitu da. Kita kan jadi bahan evaluasi kan. Karena itulah yang akan membuat kita nanti termotivasi untuk mewujudkan dakwah. Itu eta nu disebut naon dakwah. Eta dakwah. Jadi kumaha Bu, abot teh dakwah teh? Pak. Jadi saeutik kan ngajawab.
Nah, ibunya, mata berat. Jadi yang membuat berat itu adalah kita terlalu berlebihan dalam mentargetkan dakwah. Atau mungkin itu mau usah saya asal, pajak anak kita tadi temenang asal. Sebab tadi teh latar belakang jelema teh beda, banyak asal lebih ke bidang dakwah ngirimkeun jelema teh teu sagawaya, kan berarti teu asal teh. Kajama mah kudu ieu. Berarti kan teu asal teh. Justru lamun apa asal we penting mah pengajian tong bubar teh. Tah eta nu asal. Ulah asal pengajian teu bubar, tapi kumaha carana nara setiap kajian-kajian itu memberikan manfaat bukan hanya untuk para mubalik tapi juga untuk jamaah. Ayo. Itu belah sakit lah. Itu dah diterapkan ieu mah pasti mau itu bakal lami. Matak nganggo bor teh, arah teu lami. Karena nanti sebetulnya Pak, jadi banyak hal ini yang saya sudah tulis teh abis teh di amona. Itu kalau diambil di kota Bandung, kanggo pendidikan anggota Perdisri. Kayaknya psikologi, dakwah, ina teh materi ina teh. Jadi itu teh genap kali pertemuan, teh kadang teu tamat. Genap kali. Di dieu mah sakali tamat teu. Tuh saruha, sok GR tamat naon. Itu nu genap kali make ke tamat ngomong iya. Nah, gitu ya. Tah, ini saya jelaskan dulu gambarannya dulu. Nah, mudah-mudahan kalau ada diskusi, ada tanya jawab, saya harapkan ada tanya jawab, ya Bu. Karena kan yang hadir para mubalik-mubalighah yang tentu akan langsung berhadapan dengan masyarakat, langsung ancur. Pokoknya ini paling penting ya. Nah, yang sering kali dilupakan oleh dai dan daiyah, ini fatal ini. Fatal. Yang sering kali dilupakan dai dan daiyah itu adalah ketika berdakwah nu jadi sorotan teh saha? Batur. Padahal nu kudu jadi sorotan utama saha? Urang eta. Tah ieu nu sok poho teh. Mata pantas aya dai pika eraeun. Aya mau balik pika sebeleuna da dakwahna keur batur lain keur sorangan. Ini yang sering kali dilupakan. Terus ngerasa jadi ustad, terus ngerasa boligo, jadi poho, rasa teh baturnya kudu dibere ceramah, baturnya kudu dielingan, padahal sekarang kudu eling deh, diri sorangan. Dan itulah yang dilakukan Nabi. Mata Nabi, kenapa dakwahnya tidak terlalu berat bebannya? Karena Nabi tidak menjadikan dirinya sebagai beban dakwah dirinya. Jadi diri kelakuan Nabi itu terjadi beban dakwah ke anjeunna dan kelakuan Nabi itu cocok jeung si dakwahna. Tah di urang teh loba dai jeung daiyah ari ngomong alus kelakuan jauh. Mantap bobola ari dengkeun cek batu teh pret teh kitu mah. Kayak yang iya, sampai ribut teh kayak iya lah kelakuan ge. Manya tanya ustad mayar hutang taramayar, deh ustad naon? Coba aya ustad ngahutang taramayar pan nyerakeun. Aya ustad jadi beban jamaah haye we nganalkeun jamaah hirup teh atuh riweuh. Ya betul Pak, Rasulullah teh itu kan ketika Nabi mengilah teh bersumpah untuk tidak melakukan jima dengan istrinya. Keheul Nabi teh tuh Nabi ge keheul we ka pamajikan mah aya. Nya teu keheul kumaha tuh salapan istri kabeh nuntut hayang naon? Hayang gini. Solo isi itu pakai emas abi mantu. Yo cuma cek atuh ka dirinya teh cenah Nabi tinggal nyarios we. Kabeh salapanana Bu ka Nabi nuntut. Mata teu jangan kumaha sirah Nabi. Tidak mesti geus aing geus mau dijima. Sumpah setahun sabulan. Namanya ilah. Ilah teh bersumpah untuk tidak melakukan jima dengan istri atau dengan suami, gitu ya. Itu jaraknya bebas. Tanah Nabi mah teh sabulan ieu teh. Leos Nabi teh ninggalkeun imah ka mana? Ka mana Bu? Tah ka masjid Nabi mah lain ka diskotik. Masjid Nabi mah teu da amakna ge ieu nya. Tak
Punya kan aya nu viral nih, leungit ustaz cenah. Tuh. Ribut aya ka Tasik ka mana we teh keur sare di Masjid Agung Banjaran. Di Banjaran doang geus ribut. Tasik kana. Nu pikeun ka cek usadawan sapa? Nu pikeun nepi cenah ka Mekah. Ka Madinah, ka Thaif nepi. Sira mah disebarkeun ka grup eta ibadah haji. Nepi ka ditu neangan eta. Sadulanya. Bu, lebih gokil ieu ustaz viral. Ari bae teh di Gunung eta Masjid Agung Banjaran. Gitu. Geningan. Saya Nabi ka masjid, Bu. Nah, kebetulan waktu itu Umar bin Khattab mendapat berita langsung teu disukeun deui, lompat ka masjid, ka rumah Nabi. Asup teh ka imam Nabi, nya we keur careuri pamajikan Nabi. Ditanya, "Kunaon ceurik?" Nah, itu apa namanya punya? Ditanya teh lain ngajawab kana bah ceurik. Ku Nabi di ieu teh cenah dicarekeun teh. Oh, teuing gitu. Jadi di mana cenah di masjid, ka masjid. Begitu ka masjid, nah Umar minta izin kepada penjaga pintu kabilah, bila bejakeun ka Nabi. Umar suping gitu bae namu. Teu aya jawaban. Buru sampaikan ke ayah. Masuk saja. Begitu masuk Umar ke kamar Nabi, Nabi bangun dari tempat tidurnya ketina sama. Ketika cangga teh eta bu urut samak itu ngabaragel. Ceurik Umar ningali ya Rasulullah. Ai raja Romawi, raja Persia, anu sarang hidup teh kenapa Anda? Kalau kali ngomong, siapa teh nu beungar atuh Bu? Abu Bakar teh kan beungar teh mertuana teh. Umar beungar. Minantuna Ali bin Abi Thalib beungar. Utsman palareungan pira ka eueuh nu mari subsidi ka Nabi teh. Cek urang mah nyoba. Eta Umar nya Rasulullah teh kali ngomong, kenapa Anda tidak berbicara? Nabi teh jawab terakhir. Kenapa engkau cenah cemburu kepada orang-orang yang tidak akan Allah berikan bagiannya di akhirat nanti? Nah, cenah ngabandingkeun jeung orang Persia jeung Romawi, itu mah diadab di neraka di mana sih? Dan alasannya apa? Kata Nabi, aku tidak melakukan itu, aku takut membebani umatku. Tuh. Nabi. Lain teu meunang usah dibere motor, lain tong hayang teuing motor atuh. Tapi kita ngaji teh ayo teh ieu teh cik sadar teh jamaah teh. Anak teh leumpang cik atuh motor ieu teh. Pangajikeun atuh anak teh geus berjuang. Wah. Teunya nyangan mun eueuh teh ngan kacida we jamaahna gitu. Kemarin kieu. Zaman Nabi mah Rasulna tahu diri, sahabatna tahu diri, di urang mah ustazna. Jamaahna saha. Tapi kan maksud abdi teh eta Pak. Jadi ustaz mah tong pikarunya. Tapi kudu pihormateun. Lamun pikarunyaeun ke eusi dakwah teh bakal hamar. Tapi kudu pihormateun. Matak sakali mangsa mah buntu ge tara diomongkeun ustaz. Nungguan nu surti we. Nya, matak mun eueuh mah nya kitu we. Ngegelan jero panto. Ya saya ingat itu di Pajagalan dulu kira Bu. Aya ustaz lamun di jas eta teh ciri teu boga beas. Oh. Tapi nya teu kabesu teh batur ngomong, wah ya ustaz teu bunga. Menang karasa ciri teu boga beas. Surti mah alah ustaz di jas. Langsung ngirim beas ka ustaz. Kayak mungkin jadi ustaz terjaga kehormatanana kan itu maksudnya. Tapi tetap kebutuhannya ada. Di ulah nepikeun ka ustaz teh diwiwirang atawa ngawiwirang maneh. Karena nanti akan berat ketika kita menjadi beban padahal ustaz teh diharap teh ku jamaah jadi naon? Tukang meresan masalah. Kan kata ka ustaz begitunya. Sekarang kita kata ka ustaz we pan gitu. Warisan ka ustaz. Aya nu maot? Ustaz. Ngukur tanah? Kabeh ka ustaz. Begitu menang untung nu ka ustaz. Oh, kita di mana? Ya, masalah warisan. Kakara, soal pasnya we ka ustaz mah. Soal cenah katipu, ka ustaz we katipu mah. Soal cenah duit teh eueuh, ka ustaz. Jadi suka dan dukanya teh bener itu. Tah eta. Matak, tah iya. Jadi ini kenapa kemudian Nabi
betapa tidak terlalu berat tanggungan dakwahnya karena diri beliau tidak menjadi beban. Maka cenah dina cek Allah teh ku anfusakum, jagalah diri anjeunna, jaga lain batur. Urang teh rata-rata lamun ngajak teh batur poho ka diri sorangan. Padahal bisa jadi anu butuh ajakan mah saha urang sorangan. Sebab engke dina dakwah berat jeung teu berat teh tergantung dirina sorangan. Ketika dia membebankan dirinya sendiri, jangan kaget kalau dakwah itu terasa berat. Ini masalah. Nah, katanya tos lah itu udah banyaknya nih selesai mah tos itu lah. Mudah-mudahan biasa dikodok kami aya pemerintah harus itu. Aturkeun jazakumullah khairan katsiran ka Ustaz anu parantos medan ngeunaan dakwah gitu ya. Mudah-mudahan langkung penasaran gitu kalau urang sadaya. Nah geuning sigana di komingan Ustaz namanya teh pedaran teh gitu kan ante abdi nama. Ente nya Bapak Ibu sadayana teh kolingan heula gitu. Da anu ngabungi Ustaz lagi sanes simpuri. Rupina mah namanya mundal pisan punya hatur nuhun nanging sate acan ditutup panten pilih aya pertarosan di Bapak Ibu sadayana anu hadir mangga di saya bikin pertarosanana pilih aya mangga diantos di payun aya di payun ketika orang sebagai mata persis dakwah memang alma mater kami orang asal orang lawan tapi sekarang supaya jangan terus itu orang kayak ini kenapa sih besok jauh lari lah karena apa itu nama lah jauh langsung menerima kenapa orang dalam persis nama sakitnya itu teh pamis batas gitu mas tapi anu antukna kena teh aya jamin nyarios teuing kurang nate kudu jadi persis. Ya ini pertanyaan sangat bagus dan saya akan bagus karena ini juga berlaku di daerah-daerah lain. Apakah kalau ada yang mengatakan kalau kamu mau persis dakwah mah, saya setuju memang benar dakwah mau persis. Justru lamun ibu jeung bapak dakwah mau persis berarti ibu teh geus kaluar tina parentah dakwah ti Allah. Pan dakwahna ge jelas tuh dakwah mah dan ila persis. Ud'u ila sabili rabbika. Dan ila sabili persis. Balik ma unzila ilaika min lain min persis. Ah cenah usah mungkin teu loyal tak di dieu urang teh kudu dibebenah heula jarum hate. Jadi saya sangat setuju orang mengatakan demikian. Atau cenah kita contohnya jadi mungkin mah Qurannya kudu persis. Memang teu kudu persis Quran Sunnah. Teu saha kudu persis. Justru ketika ibu dan bapak mikirnya kudu persis, di sanalah kita mulai menjadi kebingungan dalam berdakwah. Tungtungna lain rangkeun Islam, rangkeun persis. Nebikeun ka paribasa can lamun Rasulullah hirup keneh ayeuna da bakal jadi persis. Aduh eta teh Bu, calautak tah jelema ngomong gitu. Walaupun tujuannya guyon. Nah, kenapa saya sampai begini? Karena memang persis mah teu wajib jadi persis. Teu wajib. Jadi kalau ibu dan bapak ngawajibkeun, da bapak geus kajian hukumannya. Atau cenah usah teh kumaha loyalitas? Ya, loyalitas mah kudu diomongkeun, buktikeun ku anggota. Lamun ibu jeung bapak sebagai anggota pasti kabitaeun da manehangan nu lain bacot ya. Tek naon nehangan nu saja? Di persis geus araya. Nu bageun aya, nu paduli aya. Anu berjuangna betul-betul karena Allah loba.
Dan naon yang anu saja, lamun kalakuan orang Persis siga kitu. Da Persis mah teu kudu didagangkeun. Da eta mah formalitas, ngan formalitas dia bakal jadi perhatian lamun anu cicing dina eta formalitas menunjukkan nilai-nilai kebaikan. Sok ibu ningali budak juga pinter kata Al-Quran hadis. Panjang nanyakeun sakola di mana? Nanyakeun sakola, kalau budak eta teu ngomongkeun abis teu. Ngan kalakuan budak eta melahirkan keinginan tahu kita kunaon udah bisa kieu budak. Malah budak saha eta ditanyakeun bapana. Saha indungna, saha bapana, sakola di mana? Kabeh di papai. Daharna naon? Tapi ka daharna ditanya. Yang diturutan, sudah budak abi, sudah budak eta. Teradahar, oh gitu terjadi aku. Kan simpel, kan begitu sebetulnya. Justru kita terjebak hari ini orang Persis, kalakah ngagul-ngagul wadah, ari jarawana tapi kasebut. Kan jadi bumerang ya, yang saya jadi bumerang akhirnya. Tutuna orang anu ngabela-bela Persis, bajang orang mah bener. Di wirang-wirang ku batur can pogo ngajaga ngaran Persis. Nah orang geus kagok nu dikumbangan Persis. Mata aya paribasa aya keur simpatisan semangat aya jadi anggota mundur. Da kitu lamun teh geus asup, ieu geuning Persis. Sudah teu Ustaz. Salah. Persis Persis mah terasa ada Persis mah bukan dosa. Dan daripada taklif Allah Persis mah. Mau ditaklif mah orang Persisiun. Saya sampai kaget sampai ada usaha mengatakan wala tamutunna illa wa antum astagfirullah eta buka kitu eta. Hayang ngabela Persis nanya maksudna mah halus tapi salah kitu berulang. Kan rusak ayat tadi. Da cek anak ge Persis jadi alusnya kumaha jelema Persis siga Islam. Islam kan teu kudu didagangkeun. Kalakuan urang sebagai muslim sing balik. Kita batur oh geuningan kieu Islamanya. Oh nya beda Islam. Kan Islam nu dibawana teh kitu. Padahal nu ngalakukeun saha? Urangna orang Islam. Percuma jeung orang Islam mah cenah naon. Teu kenal cenah bisa ka Islam. Janji kau heueuh. Ini kana jeung orang kafir nu balagur. Janji ditepati sok. Ya, jadi kafir diangkat, muslim didedatkeun gara-gara saha? Kelakuan orang Islam, lain Islam. Justru saya berharap berhentilah kita mendakwakan Persis itu merah. Tapi buktikan Persis teh ngajarkeun kieu, ngajarkeun sok buktikeun. Dan Kiki Batur teh nanya, di mana eta Persis ini? Oh Persis ini. Nyaan beda Persis kan kita. Ya mau ulah ku Batur ku salaki ge di kitu kan. Mau atuh da Persis ini jadwal ngaji geus jeung kasetanan atuh. Jadwal pengajian subuh, duha, siang, sore, wengi. Salaki dibuka teu masak-masak aja. Allah kita ke mana dengan sangu cici ke jihad. Abi mah bu sakieu ya. Bu, mun ibu rek ngaji salaki aya di imah. Tong ngaji. Anta izin ka salaki. Cenah usah da oyong ngaos. Ye, amalkeun hasil ngaji teh ka salaki. Tara salaki teh ningali ibu teh meuli aduh nyaan be. Mama saperti Persis teh jadi benten. Bapak meni yuk jajakeun ku bapak ngaji. Tuh kan dijajakeun. Imah cul budak yang salaki jeung hudang geus eueuh. Ka pengajian. Budak geus eueuh. Ka mana mama ngaji keneh. Cek salakina teh nu kieu cenah Islam teh tuh kan jadi lain Persis teh naon nu goreng teh nepi ka Islamna. Padahal bapaknya punya ngabuktikeun hasil ngaji teh ka istri. Sok ta eta Persis ngaranna. Ayo we Persis aya kalakuan pikacuaeun tah. Goreng jeung Persis ya. Malah nu khawatir mah nu goreng teh jeung Islamna. Gara-gara kelakuan urang gitu. Makanya kan kenapa zaman Rasulullah setiap ada tempat yang mau didatangi oleh pasukan muslim kalaka bunga lain sieun. Ya negara gitu nya mendengar
pasukan muslim akan datang ke negeri ini. Eta lain sieun bunga. Nah, da geus menang beja. Setiap negara kedatangan ke pasukan muslim jadi lebih aman, lebih nyaman. Hak asasi betul-betul terjaga. Istri-istri dihormati, orang anak-anak kecil betul disayangi. Nggak ka hayang dijajah orang Islam. Tah jika gitu teh persis, tapi ka batu teh hayang dijajah ku persis. Tah kan di siga antum kana teh begitu kadang persis gua bubar. Kenapa? Itu bukan persis nah, tapi kelakuan orang persis. Saya masih ingat ada cerita Ustaz Usman almarhum waktu Banjaran masih kena calobo persis, masih kena wah negara koneng, negara koneng di dinya mah bol kabukul. Di balai dogan serius Pak. Urang mah asa pirah ku sampaikan Ustaz Usman, nya tong ngabaya ke Usman. Ayeuna atuh baheula keur zaman bola kesentrang siga anta gitu. Aing siku mah di balai dogan. Nah, isuna teh kena bulan hareupna kirim deui ku presiden. Ustaz Sudijah. Beliau kan seniornya sakan Ustaz Durang, Ustaz Sudijah. Dan Ustaz Sudijah mah tah ieu persatuan Islam. Kamu nama persis. Kebalik persis. Halus ieu persatuan Islam. Padahal cenah materi nanti sami Ustaz jeung Ustaz Sudijah. Tapi nah berarti bukan masalah isi materi, tapi orang yang membawakan itu. Dan kenapa saya menceritakan Ustaz Usman? Ya saya ingin menyampaikan Pak proses dakwah. Bisa jadi ibu jeung bapak enak gitu kasar. Kan seiring dengan waktu. Tetap tong eureun dakwah mah ditolak ajak deui, tolak ajak deui sambil kita menimba ilmu. Ngarah ka laut, ngarah ngarakeun kieu teh geuningan kieu. Atau mau ibu jeung bapak hoyong rajin mah rekam heula dengkeun ku sorangan. Kamu kusorangan WTK hati komo? Tah gitu. Karena mah geus canggih aya HP, aya rekam. Sok rekam heula ceramah teh ibu teh ya. Ngaji kitu bahan siap teu. Kedangukeun ku ibu. Jadi ulah ngarekan we jamaah teu baralek jamaah teh. Lain jamaah teh balik ibu. Teu ka hati nerangkeun. Sok kedangukeun ku ibu. Itu ngomong naon nya saya cenah ngomong teu ka hati. Saliran. Kan eta. Jadi kalau saya justru begitu, saya tidak pernah ngagul-ngagul pres. Kenapa diagul-agul? Kayak patut tinggal orang, apa lu nanti sah? Jadi kelakuan orang gitu, gitu persis. Kan gitu terkudu persis hebat, persis anu, mari masuk persis terkudu. Dan jelema geus apal jeung karasaeun, mau dilakukan orang persis, hayang atuh bakal ngiluan. Jadi tadi orang teh geus orientasina geus mulai robah dina dakwah teh. Terlalu menonjolkan persis, melupakan tujuan pokok yaitu sabili rabbika, jalan Tuhan. Dakwah teh ka jalan Allah, lain ka jalan persis. Lain ka persistri, lain ka pemuda. Makanya tadi kata Ustaz kualitas dan kuantitas. Saat kualitas dan kuantitas mah teu bisa dihijikeun. Kira-kira. Ada kualitas sakedik. Kualitas sedikit atau banyak kualitas? Bingung, tekniknya gitu ya bingung. Oke, kiranya ya dina surah Al-Baqarah nya innallaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fa ammal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihada masalah. Tah tulis jadi yudillu bihi katsiran. Gitu dia. Yang kayaknya wayahna yudillu bihi katsiran. Wayahdi bihi katsiran. Tah. Cik, nah terjemahannya teh yang sesat dengannya banyak dan yang mendapatkan petunjuk dengannya. Jadi bisa etik nu mana? Nu menang petunjuk atau nu sesat? Sabalikan deui nya.
nya kan ini warna perbandingan kudu teh ieu loba, ya saeutik. Kan gitu kan ada perbandingan kan? Awewe banyak, laki-laki sedikit gitu kan. Ya mah nu sesat banyak, nu menang petunjuk. Jadi nu sedikit nu mana? Teu aya. Dia terima teu bener bageunya. Tuh, Bu, ayat Quran ieu teh Al-Baqarah nu minang dibaca, Ramadan pun dibaca ieu teh. Kalau mah maca teh Ramadan teh Al-Baqarah we. Ah, ieu eta mah nu tadarus. Sebab maca bulan can tamat Ramadan geus ngeusan. Tuh eureun yang ngajina. Kita tahun hareup teh Ramadan deui, Al-Baqarah deui. Kaburu beak Ramadanna ngeusan ngaji teh. Ka itu minang dibaca ya. Yudilu bihi katsiran, yang sesat karenanya banyak, wa yahdi bihi katsiran, dan yang mendapatkan petunjuk karenanya juga banyak. Berarti nu seutik nu mana? Nu menang petunjuk atau anu sesat? Hah? Nu sesat? Nu menang petunjuk? Banyak sedikit? Jadi sedikit nu mana tuh ya? Hah? Nu mana, Bu? Awas ya, ibu kan dan dugi gede ieu nya. Kayak kan dugi gede jadi teka hati. Tuh. Tah ieu teh kualitas dan kuantitas, nerangkeun kualitas jeung kuantitas. Yudilu bihi kasiron mah kuantitas, jumlah nu loba. Ari wayah di bihi kasiron mah naon? Kualitas lain jumlah. Da jumlah mah da kualitas mah tiba heula ge moal pernah loba. Ieu geura. Bapak gaduh pembantu siji, tapi sagala bisa. Gancang ngarti. Surti tanu hiji teh, Pak. Kira-kira Bapak kabantuan teu boga pembantu siga kitu. Kebantuannya nya segala bisa pembantu nanti nu hiji teh. Surti, ngarti, terus tahu diri, kira-kira nambahan tenaga atau nambahan masalah? Nambahan tenaga. Ayeuna bapak ibu gaduh pembantu 5, tapi peralat kabeh. Saya ngarti, teu surti, digawe teh kitu we aya dudungan rajin eueuh mah hare-hare. Cik, seueur mana 5 jeung hiji? Balikan deui. Balikan nya ya. Nu hiji mah hiji pembantuna, nu hiji mah 5. Seueur mana 5 jeung hiji? Hah? Kalah seueur mana hiji jeung 5? Seueur hiji jeung 5. Nya iya yudilu bihi kasiron wa yahdi iya. Ieu mah hiji ge kualitas, mata loba. Dan loba jumlah kualitas. Iya mah 5 teh jumlah kuantitas. Tah kitu naha yahdi bihi kasiran yudilu bihi kasiran. Nu hiji mah jumlah loba teh, nu hiji mah kualitas. Tah pertanyaanna kualitas mungkin mah jumlahna loba. Tergantung ya. Tergantung teh ngomong gitu teh. Ini tergantung mah, tergantung ngomong gitu teh. Ngomong tergantung wae tergantung. Ya tergantung wae teh. Kualitas mungkin tidak banyak. Pak aya paribasa, kualitas banyak, kuantitas juga harus. Mungkin kualitas loba jumlahna. Hah? Yang fleksibel saja. Nah buat moal. Nya kunaon basa eutik. Anak ge nyaho aya eta mah. Ngan maksudna nah bet kitu, pan eta teh nu penting teh eta kan. Urang teh loba nu apal kana ayat nu karet, tapi teu apal nah bet kitu. Jadi kadang-kadang eueuh manfaatna ayat eta teh. Tutuna mah jadi ambigu we. Kan ambigu teh. Kitu heuh ngomong teh. Tutuna mah ambigu teh. Sahabat teh nyaho. Tutuna mah kitu we ngomong sigana heueuh bari teu ngarti kitu tah. Sok kunaon kualitas tidak pernah banyak.
Sok, kan baik sajam besok. Dana masalah saya sok. Cing naon bu, kunaon kok ada ibu satu juta kualitas tidak pernah banyak. Mungkin tuh kualitas banyak. Tidak mungkin. Kenapa tidak mungkin? Sebab berkualitas itu orang pilihan. Kualitas mah kudu sabar, mau berproses, siap menghadapi tantangan. Nah, nyedak kitu kelakuan kualitas mah mata teraloba. Nah, da umumna jelema mah hayang gancang naon teh. Hayang instan, tidak mau berproses. Liur saeutik naon ngaji teh liur ieu mah cenah liur ngaji teh. Padahal liur mah bawa ti imah teh. Dari di dieu, abdi mah yakin ti imah teh liur bawa ka dieu. Jangan kambing hitam mah si gayana saja. Oh ustaz jeung liur. Nah jadi anak. Pan ibu teh liur ti imah di bawah. Tah eta mata pantas Pak Kolilun min ibadah syakur lain syakir syakur. Tah syakur mah kudu mau bersusah payah, mau berproses. Kan gitu. Ari jelema rata-rata hayangna gancang atau berproses. Kan jelema yang gancang nya mun susah, mun riweuh. Mata kualitas mah tara pernah loba sok abdi nanya. Penjahat anu berkualitas loba saeutik. Tuh penjahat kelas kakap tuh bisa dihitung kuleungeun dan loba mah mah kelas 3 cacing cauna unggul nya da jadi penjahat ya bu anu berkualitas mah kudu sabar berproses tidak instan sok tanya ke penjahat ayo dia penjahat begitu mentak jalan katewa penjahat mah hese katewa penjahat berkualitas nu bakal katewa mah cacing cauna unggul kan. Kelas 3, kelas kakap mah nyantai we. Selumputan itu biasa gaul jeung masyarakat. Berkualitas mun cacing cau sariun di masyarakat teh ganyang kapanggih. Tuh, kualitas mah tong ngomongkeun nu bageus, nu jahat wae tara loba. Tah eta kunaon? Mata faqolilun min ibadiyas syakur. Eta malamun ibu jeung bapak sadar tidak kitu fitrah jelema. Nu kualitas mah moal pilihan. Pemain sepak bola teh saladunya lobana pisan, tapi nu diomongkeun teh dua we. Si Messi jeung si Ronaldo, oh deui jelema. Eta sok usah teh. Sok main bal teh. Atra diomongkeun. Oh yo coba butuh teh enggak lain butuh lain. Kurang halus sungguh. Ya kan loba pemain bola teh kan kualitasnya terlalu loba tiba-tiba. Kualitas itu membutuhkan kesabaran, proses, kemudian ketahanan, ketabahan. Oh penjahat tuh ketabahan. Mata nu berkualitas tabah we. Tuh gitu. Mata persis berkualitasnya nu kumaha nu tabah mata tong leuwas. Di versi ge saeutik ke masa eutik di versi jumlahna. Kualitasnya begitu. Jadi ucapan sedikit berkualitas lebih baik daripada banyak kuantitas. Eta teh lain omongan saukur ngupahan maneh lain sabenerna mah lamun urang sadar. Begitulah keyangan. Entak orang teu kudu leuwas begitu. Nah, cenah aya ngurangan jamaah teh kan seksi alam teh. Katingali ke mana nu bener-bener CS urang, mana nu memang asal ukur keur usum kaciri tinggal. Itu itulahnya terus lah. Nah, Atau belum besar kan anu sanes banget. Wah, ada lagi buat. Kamu bisa atas wae. Ada dana tidak berkualitas ini. Nyasau katanya. Sama hese. Lu gampil tuh kan. Bisa terpaksa. Ya, Mak. Bisa. Teman itu dia Pak Haji ya. Bagaimana kalau sholat asar dulu aja? Maksud itu tak beresep asar atau
Kawe deui. Di kantor ya. Ada nggak? Di Oh, di pangkat- kantormu ah. di kantor Ustaz. Ya. Punten kanu naras beritanya di pangker we upami Ustaz biasa. Rupina acara di kawit dugi ke akhir parantos rengse. Kurang sami-sami ngaduma Robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.